Bismillahirrahmanirrahim. Kembali hari ini menikmati menu khas Nusantara, oseng bunga pepaya. Ini ada ikan terinya. Ikan terinya kecil-kecil, ini masih kecil. Terus ada tempe, bumbu cabe seperti biasa, tumis kembang paya. Oke, lihat lebih dekat tuh, kalau di daerah Ciamis disebutnya kembang gedang, ada juga bilang kembang gandul. Ada nomat, bumbunya ada cabe. Nah, katanya sih kembang paya ini kembang paya jaluna gitu. Oke, kita explore. Jangan salah, menikmatinya harus pakai cap ramo. Kalau kasar nama cap kokon. Ulah loba-loba dahar geus lansia mah setik-setik bae, dahar ulah sok loba-loba, sahuap-sahuap bae cukup. Ya, bismillah nu dua kali ya. Kita tocolkeun kepel-kepel kieu ya, tuangna. Ulah ngge sendok lah, sendok mah budak ngora. Nah. Wah. Asina tarik napas pisan. Tempe merupakan protein yang cukup komplit lah. Alhamdulillah masih kene dipasihan sehat. Lah naon-naon ieu bae cekap. Teu kudu seueur-seueur pangna mah. Top narkotop lah. Urang Sunda mah ulah kalangkung talab. Ya ada ayam monteng, nah ieu teh daun mareme sareng daun jambu monyet. Nah, setelanana ge ieu bilih kirang laukna ieu tah. Nah, ieu teh sanes para bucing ieu teh, para anggo jalmi. Nah, pon kitu deui ari sambal mah tara kalangkung da wargi. Alhamdulillah, rabbil alamin. Tah. Lalapna ieu daun mareme. Kalau di daerah Priangan nih udah dikenal oleh masyarakat daun mareme. Rasanya sepet-sepet manis. Sepet-sepet kesan, tapi karena ini sudah sering diambilin, nanam di depan rumah, jadi udah agak-agak manis gitu. Nah. Cuelkeun kana sambal. Nah. Ulah seureus-seureus sambal lah. Ya sambal tarasai. Tarasai larong dari Pangandaran. Namanya dituang. Tuh palken itu kepel-kepel tumis kembang paya aya lebetan ikan teri. Nikmat. Nikmat pokoknya mah, asal dipasihan sehat. Aduh, ngira cabe euy kaya ranjau ya. Nah, season nuka 2 coelkeun lalap daun jambu mede, kata napi bahasa Indonesia na daun jambu monyet. Iya, kada nama diadukeun sareng daun paya, cocok lah dipuntelkeun, dilipet tadi hijikeun gitu. Ya mah jeung ieu bae lah ya, kesed jeung kesed emang jeung sarang daun paya. Coelkeun. Nah, coelkeun kana sambal tarasi. Hijikeun sarang sangu. Di kepel-kepel tiasa anggo ge tiasa teh. Ieu tos aya tumis daun paya, sambal sarang daun jambu mede. Antun tuang. Takrok takrok, kayak rasa rasa kesan,
pahit sekedik kita tata tina daun paya, daun paya, bunga paya sama aroma tarasi. Aduh, alhamdulillah pedo pokoknya mah ngamun kita ya. Makanan menu khas Sunda tradisional Nusantara. Salam kuliner Nusantara.